jadi manusa ya salilah urang hirupkil anudipikasiun anudina dunia medis yeah. nute menang luwih teingeta disebut zat asam zat nah. asam tidak boleh lebih tidak boleh karena kalau kal luhur disebut asam lama as aya asam amino aya asam, asam urat, loba nu ngaana kelebihan asam teh panyakittah hmm. pada saat Jelma maut hmm. ya matak ayah dongeng lama jelma mulih kajati mulang mulang ke asal kajati teh maraneh nate di petian yeah. kukai jati oh. kunaun kukai jati karena kai jati lamun di ruang manena kuat 100 poin tekurinyu nah. oke okay. gitu ya yeah. jadi si jenazah ia akan berproses secara kimia tanpa kedap di ruang kedap mm. tetapi kan ayah nante yeah. berbeda tata carana nah nu dikhawatirkan pas mayit ia meninggal mm. mata sok di pencetla dikaluarkan gas asam, itu asam ya. itu nah lamun meninggal ia may mimiti te beteng do disebut trauma negatif zat asam teh negatif da. goreng nggak as sama asam benang karena tanah hmm. nyerapnya matak di Nabujal nah sok di ciria <tuh> daun hanyuang bener da. di makam teh sok di hanyuangan lamun di dia aya padung uh, tennger di tengahnya tetap ciri yeah. biasanyas ngaja yeah. digali maneh disebut trauma negatif lamun ku maneh diawurken di mana wa Kawa goreng dan negatif karena asam yeah. tadi bangin. karena asam terus sokolot orang teh jangan awurken uyahna uyah karena uyahmah bahasa oh. jadi asam tehku bahasa gitu ellain jadi lamun dongeng cena tanuh makam tanuh makam nyokotan makam tilu ah biasa-biasa as tapimunananggali jadi lamun lobang ngawur uyah luwi alus sokuna usum hujan sayagung bawang hujan pawang hujan ngawur-ngawur uyah ah, naon karena hujan teh asa-asam di awuran basa, ya, basa, untuk meminimalisir eta. Oh. Jadi lain pake singing ball di kuir-kuir malah di Eta beda tata cara e, Eta ilmu ku, Kuyah ta ame? Basah Basah meh? basah? Ya. Basa,